Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Andai kata kurang diimah bekuari diimah pasorangan. Aya manuk kibereut. Nah. Sigurang ieu manuk bagus amat. Diintip ku urang make babacaan ngintipna. Lamun sawajarna ngintip mah tumal beunah. Ketrekan ku urang. Inni raaitu 11 kawkab. Syamsa wal qamara raaitu li sajidi. Kelep katana. Atuh lain ka jelema bae ka manuk ge bisa. Geus katayakan. Manuk culak-cileuk. Manuk culak-cileuk. Baca deui. Inni raaitu 11 kawkaban. Tungkul ni. Kasurupan sarwiting urang manuk nya. Idh qala Yusuf li abihi ya abati inni raaitu 11 kawkaban. Cekal. Benar. Hebat berarti katakan palet. Nang, tanda-tanda kemilikan batur. Ya nu urang lah. Nu urang jadi milik urang. Masalah terus. Barang kurang ditewak, warimah lain make bahasa Quran, make bahasa adat. Kalau bagelah dong nevak manuk teh wow. Eta puyuh lah bunda kitu-kitu nonggeng. Jauh eta bahasa manuk naon berita wow maksudnya. Berencak orang lah awas ya, awas ya. Jauh lah. Wow. Di bina bunda plak. Das ya, aduh perukutut pancawarna. Cuman ayat tanda. Ieu dina jangjangna aya cet seutik atawa aya pulasan atawa aya warna-warna. Jeyo bangunna bangun manuk piaraan ieu mah yeuh. Berarti lain urang, lain-lain anu liar ieu mah berarti anu bogana. Tah aya tanda-tanda kepemilikan batur. Henteu jadi urang. Urang mah terus bae mun aya tebus ku sia aja. Teu pukul teu karu eueuh bae urang teh lillahi ta'ala. Coba lamun kieu mah datang. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Mamang mah aja meunang manuk ya. Coba lihat. Tarang lihat. Eta mah nu kula sakeuna. Oh atuh aing mah pangnewakeun bae karunya ka sia lillahi ta'ala. Panjenengan geus sadar. Maji ya teteh manuk teh 30 juta iya jang mang haji 5 juta kan nah. Yeah, tapi lamun kieu mah eta manuk abdi mah haji yeuh teu bisa ieu meunang newake ieu tatandan yeuh teu bisa kajeng kumaha endek tebus bari tebus nah geus 5 juta lah ulah kitu atuh mah teu bisa dibere ni bere kan diteluh yeuh tah mang haji tah newakeun bae ge meni kudu dibayar ke besi peuting sing jeleger lah kagetnya. Ini jelas tetap jadi kepemilikan. Terus lamun kurang ditewak aja dibikin deui hebat. Lamun kurang ditewak aya tanda kepemilikan batur haju ku urang menta ditebus duitna dahar coba ge. Duitna dahar ku urang pake sholat. Allahu Akbar pancawarna. Terus weh ketahiyat deui. Atah pancawarna. Terus tangga selesai. Sabara poe sabara bulan meureun. Ulah sambarangan teteh duit-duit bos kararitu. Masya Allah, urang teu pernah memikirkeun akibat. Ju didaharkeun ka pamajikan, kancolah pamajikan. Hayang baliklah. Kaburlah. Akibat duit. Anak deui. Teu nurut ka kolot akibat duit ngepek dirina pamajikan anak masyaallah.
dibikin ke kiai disodakohkan kiai na. Aduh kiai na tergepet terus. Ya Allah, kiai malamun kiai diberi sodakoh ku murid, murid mere sodakoh nate karena isin teu halal jang kiai. Yeah, ditarima bae ta ku kiai, rasakeun ibadahna ka Gusti Allah. Hese jadi kiai Allah teh. Sabarukna kumaha aing malah mal zarah emang kurang izin teu boga duit. Ya tah bere urang mere karena izin akibat ka kiai. Ya tara rese pan urang mah sakarana. Aya murid anu ikhlas merena 5.000. Aya nu tadi mah tanu rada izin deureus 50 100.000 gitu kan. Ayalah nu 1.000.000 karena izin. Nah iya mah nu ikhlas mah 5.000 lepet. Monyet dah geus teu ka deuleu. Tah, jadi kiai teh geus bae duit pamarentah, geus bae duit murid nu teu ikhlas. Ya Allah, ya Rabb. Mun carita hayang deukeut ka Allah. Hayang carita jumeuli ban setip mah tanyakeun ka Gibudol di tamah. Lain di urusan teman hitungan panggung sepeting tilu. Alhamdulillah ganti mobil tuh. Hah? Lainnya nabes ya sarua tema contoh doang. Gusti Allah eh galau teh kurang kurang eh orang kuari kubur ada dibersihan nulis kolot mah deka Allah asal ti Allah hirupku Allah bakal membalik ke Allah bakal ditanya eh mikiran kos gitu bagi kadang-kadang mah koleng kumahang ke diharipun Allah masya Allah ya malain pan jadi kiai ayah nu mau duit sholawat na 5.000.000 kita dibagikan dengan 2.000.000 dibagikan 3.000.000 deui masya Allah kamana kiai ge korupsi gede bae. Tapi lain di urang, lain di urang di Lampung KTP-na orang dia. Urang cicing di imah di lembur ayam lulumpatan ditinggali kurang imah ayam teh ayam liar di urang metekarti tapi di Garut membahula zaman kitu tahun 81 82 cicingna di Gunung Godog Sunan Rohmat eta kan loba hayam-hayam gunung. Tuh. Ada di Lampung. Eta mah jelas leuweung geledegan teman. Lain lu lain hayam mah eta maung monyet, monyet bade kudu ka ditu di dieu aya. Keur cicing di imah. Nah. Ayam, ketigali kurang ayam teh liar, tewak. Je, bener ya masana ayam teh ayam liar ye. Geus kurang dia ya geus. Lamun bener-bener eueuh tanda kepemilikan batur. Kurang bisa. Tapi barang ditingali aya kekeweran. Baheula makan dikekeweran kan? Dikekeweran jangjangna atawa osok di tong yang trek eta berarti kepemilikan batu ulah sok di aku urang menang kotok menang hayam kadeuleuna liar haju aya kekeweran ulah di aku ieu lain bat digunting kekewerna. Pagawean si eta mah kitu bet baheula atuh datang ka kuari jadi mah can robah-robah.
eta kekewer da aturan mah tanda nu batur ulah digunting mah digunting. Eh batur maji aya kotok kula kan gadinya kebejana cenah cak budak di iya di naon di tewak kotok kumana tuh eta teh nu rada beureum-beureum teh tah. Ih coba ieu tah aya tah nu kula mah dikekeweran atuh coba teh jangjang jeueuh lain meureun nya okos mah okos eta tapi kekewerna eueuh nya jugaan ku mah. Ai asalna mah persis geusna eta ngan nu kula mah dikekeweran batu sugan sia mah meureun aya akur meureun kekewerna jeueuh mah eueuh eueuh geus be budak tulah aja eueuh ai asalna mah jae eta cek kan. Iya malah benar-benar anu ente bawa tapi lumun lain ulah itu be ya tuh ayo okos sama okos itu kan uo kekeweran makana ayo uo kekeweran lain kan lain aman ya nasiri be di dunia sia siri di akhirat sia jeh awas ya kudang di kuburan tak kotok datang kongkorong naon sia tuh ini di paling busi hati ya. Anu kekewerna digunting. Digunting ku siara. Bisa ditukar itu? Teu bisa. Datang ka ditimbang aing geus milu bae. Ka ditu sia kabet. Teu bisa aing dek milu di hulu sia. Milu di hulu bari kikituan. Kongkorong, kongkorong. Mah haji pan eta di hulu aya kotok. Nyaho. Sial jasa ye kotok. Cenah di akhirat mah kotok. Kotok yang ngomong, "Engke sanggeus dihiseu aing eueuh." Ngomong kotok jadi itu geus teu bisa disieuh-sieuh pikir ku urang mun urang maling ayam maling domba maling ngundi sapi kontainer. aduh maling kontainer dipanggul kan ku urang kan nu bogana teu kudu hese neangan aja ieu kontainer aing. Ayo ya Allah Masyaallah. Hati-hati urang mumpung kuari urang diberi kesempatan hirup sehat dosa-dosa urang nu geus kaliwat urusan-urusan harta-harta batur geura selesaikeun. Hasibu qabla an tuhasab. Allahumma